Aduh, jangan piduitin kemana guys kita ya. Biar aing mun geus kemah. Si Gaper tuh. Super. Hoi. Hoi, Per. Kentang siapa, Per? Mumpuk budak pisis ya. Atuh teu nyaho aing asuh ge hantu sia mah. Ngakeun ka aing. Hih, sama biasa we atuh. Emang salahan siapa, Per? Cerita tuh ka aing coba. Pusing aing, Dok. Yang piduitin ke mananya? Ulah siap, Per. Sarua aing masalah eta mah. Sarua aing ge lieur lah. Nah, aing boga ide rek ya. Kumaha urang munyeun kompetisi? Kompetisi panco. Hajuta batur anu iluan, kita mayar pendaftaran. Perlu mah menang duit. Huh, sia mah segala eta wae ge, Per. Sia wae sorangan aing. Mun bawa cocokan sia, bongeng ah. Ih, teu jelas sia diajakan usahana kitu. Eh, nyokona duit. Nesahara tia ini tanpa bunda Alda. Bunda memikirkan bunda. Garing amat sih siap. Tengah poe kiyo. Kalau lagi gitar lu suara bagus mah. Kadang-kadang ayah buka lagu ya jeng bunda ya. Bunda jangan marah-marah, nanti lekas tua. Nges lah. Luhung rahun mas suara nak. Pas kudang ngamuk, wak be. Parah amat sama bun. Suara aja suruh aku yang kudang ngamuk. Aduh kenyataan aku segitu. Coba yuk, aing beli kendaraan. Jangan lapar. Ih, duit di mana? Meren aing. Saya nyawa meren aing tuh gawe. Hei, kamu gak sih duitnya ya? Beli-beli kenaik naon ke? Roti ke naon ke ya? Ih, bung lah, gak siapa itu kadi itu serangan. Ih, aing keur ngagitar. Bubu aing malah pakum bahanen, gak segera ya? Beli naon ya, melipur lain. Emang na aing hayam dibelikan pur? Atau naon ke, roti ke, sangu ke, gak segera itu? Langel-langel, saya masuk ngajang, bubu. Selingkuh. Itu Iwan Kendor. Kenaon yang ngajaran tangkal cau. Dan rupanya itu jelema tah. Emang. Mang. Sia kunaon ngajaran tangkal cau. Kesel aing ti kesel. Mulai edannya sia. Kesel aing ti. Kesel. Sia kesel kunaon mang, ka dieu cerita ka aing. Aing ngerasa dosa tinggal kolot. Dosa naon Sia mang coba ka dieu lah diuk dah. Yuk. Sok gera rek cerita naon. Kieu ti. Aing tiba-tiba inget ka kolot. Aing ngerasa nyesel jadi anak. Can bisa ngabahagiakeun ka kolot. Maksudna mang, kumaha sih? Kumaha? Kieu ti. Aing ngerasa nyesel, ngerasa dosa aing ka kolot. Piraku, kolot aing keur nikah aing teu nungkulan. Aing sia kumaha sih mang, pan kabehan ge kitu. Posisina pan sia can borojol mang maenya ge. Hayang nungkulan kolot kumaha sih, sok ngucupruk teu jelas sia mah. Teu nyaot ti, pokona mah kitulah. Aing ngerasa dosa. Bingung aing jadi nati. Ai sia meniku keke ta tadi. Naon kudu dibingungkeun sih? Ih gelo sia ta mending ngomong tajing batu sia jelas. Batu. Ayo ayeuna aing kudu kumaha? 999. 1000. Aduh. Gelo kuat oge aing 1000 ya. Nah, saya didinya. Tetonggengan kita rek berubah lain. Berubah banget sih ya. Emang naik Ultraman. Kubu aing keur push up. Ngelatih otot ya beh kuat. Kabeneran mun rupa geura kaluar keun aing keur lapar ya. Keur lapar. Kaluar keun naon sih ya? Naon hubunganna bawa push up jeung kaluar keun? Geus buru ai kaluar keun euy. Kaluar keun kaluar keun naon sih? Ditonjok ku teu beuteung sih ya kayak kaluar tampro. Cenah saboga bis kuat coba geura kaluar keun lapar aing ya. Bis kuat.
sanu ngomong bis kuat buah aing push up abeh kuat lain bis kuat di nuklir kueng taceli. Eh jorok sama pang bis kuat dicampur tai gelo meren siapa. Ihi segala tai dibawa banget siata kos tai garing. Hah sanu gering pang. Ih aing lila-lila aing imah nu gering. Ih beneran tuh isi pangnya si kokong campur tuh kueng lah. Pang kamu ngeran aja di dia sih ya. Aik iluan nih mah kompetisi panco. Ayo iluan aing, kabeneran aing rek ngasah otot yuk. Tah mantep, tapi daftar ceban. Daftar ceban, terus hadiah anak bara duit. Goceng pong hadiah anak, gede he nya. Edan merun siya mah daftar nage ceban punya hadiah anak goceng, ayaya wae. Atupan siya mah aing gak kudu, iya butuh persiapan, siapkan segala endah supaya pemain nyaman. Goceng gak gede, nanonan, ngges. Ah. Abaso, benerannya aing lapar ayo. Segala ngabaso deuna nihi teu jelas. Eh, lapar man teh atuh aing sama. Di sini da mah eta baso anu murah. Geus kena baso deui wae. Balik sia ka ditu aing lapar mah. Geus ke aing daftar, aya weh lawana. Tenang pong, pon mah aya. Pokona jam 3 sia ka imah we. Heeh nya. Teangankeun lawan nu kuat, bejakeun leungeunna hade potong gitu. Santai temu urusan aing, pokoknya siap-siap aja. Siap. Oh. Omar sih kaper pong. Jadi temu di basona ya, itu jelas amat. Aya ge sia tanu tuh jelas, tadi ngabaso weh dikubur hirup-hirup sakoi. Bener-bener imah si Amin. Kamana nya eta? Teu nyahun aing lapar beureunan. Geura poe namun ka panggih. Iga ayam ku aing huluna. Aduh. Gaper. Jelas sih gaper. Segala endah, kayak kompetisi panco. Ih. Usaha manu eceh, gaper ku nama. Dagang-dagang daging caru ke, dagang naon ke. Eta mah kompetisi panco. Rok. Kumbenan sih sorangan lu ae. Si gaper ka mana? Siapa? Ya mah gitu tangan. Jelas sama tuh budak. Tuh, lihat itu. Ada kayak kan kompetisi panco tuh budak tuh. Kompetisi panco. Eh, sarik daftar mah. Tuh, itu. Temain aing mah kompetisi panco mah. Lamun kompetisi tinju, karak aing ngarek iluan. Woi. Punten-punten sia lewat. Wes teh pali due. Ya sia, kan gebuan deh lain sia koing. Eh, nan maksudna sia omong kitu. Emang aing wani ka Zaria. Pengil amat ieu budak. Sia hang dikebukan deh lain koing. Haus lah gebukan di mangah tuh mani budak ieu. Yeh, kudung heula ya. Aing mah len tawaran ni ka Zaria. Pan sia mah duaan, menya sia duaan wani ka jelema hijian, ha? Barencong amat. Buset, parah mang, saya sebut bencong mang. Eh, aik itu cara nama siang ngajakan gelut ke aing. Geus bosen siang nepo panon poe. Ula-ula nele panon poe. Nebaru nesari lagi baru seneng. Wah, lalu unjak mang, geus santem deh. Jauh siang. Emang mang, tuh awe mang, geus mang. Mana siang? Weh. Ditipu orang rok. Aduh, mang. Enggak semang kayu orang lagi yuk. Ulah tuh kudu. Keun bae. Lamun kapanggi di bebek ku aing tebudak. Keun mah banget jore. Biwir jeble. Hirup deh tebudak. Aduh. Tenang, nanti siap. Hujan-hujan kiyo lupa. Tarung suap litik sih. Sorry, Per. Tuh katempo. Lagian siang ngahalangan bae deh. Ngahalangan ku maapu. Gua aing tuh tadi kerlempang. Kunaan gua si siang lupa, kan? Dudak jema gelo, aing. Ih, lagian cuma gelo diopenan, tuh jelas. Eh, iya, mumpung orang kerka panggil, iya. Serek iluan iya mas ya, kompetisi panco. Daftar murangan ceban. Kompetisi panco? Emang lo baan, no iluan? Si Pong iluan, iya. Jadi mun siya daftar, siang ke ngelawan si Pong. Wah, nu bener si Pong. Kebeneran, aing kersewat yang jelma eta. Oh, nges aing iluan. Mana dia tuh duit naik daftar mah ke aing soal pan aing nu ngayakeun ieu na kompetisi na. Beraha ieu aing aya ceban ya. Ya. Memang ceban. Jumun menang hadiahna naon? Duit deui ceban goceng hadiahna.
piraku goceng dia daftar nama ceban. Pongis kajin lah, hitung-hitung iya sodako, yang penting mah aing menang lawan si Ipong. Dendam aing. Pah, bener min, kebeneran sia. Ges, pokoknya nama kayak di ditunggu dukung sia. Ges, ayo aina, soal pertandingan aina. Buset, buru-buru amat. Hong saya lah gaskeun lah. Aing atuh ieu hanggeura ngalawan si Ipong, dendam. Atuh mangkana ayo gaskeun. Dendam berat. Gagal kemari manehna, ngacaukeun aing. Oh, mereka masih pura-pura mati divaksin lain. Ih, sanu rek divaksin buah. Lila-lila bibir sia ku yang tadi vaksin, dirojok ku yang ku gantar. Hah? Sejalan sama hari. Abah, sama parek meli gitar sia, enak. Takdir. Masih pong, ha? Bisa aratil ya, iya. Garawan tuh, lo itu sia ya tuh, mah. Sabar, tungguan kece datang aja, mana. Tuh, gue si Ipong tuh datang tuh. Per, mau nang disiap, Chan. Udah tengah berhenti bantai rata, weh. Oh, jadi sia lawan aing. Ada tak potong lengan. Siapa ya, pada jeng aing pakai cingir geng memenang. Ges, uang bareng musuh aing, bau tuh sungguh tai. Ges, aing nama gede dari Ipong. Dita, diuk. Siap, gede diuk, ya. Paling jelaskan peraturannya. Pokoknya main secara sportif, Chan, ya. Mun aya nu eleh salasai ge, geus ngakukeun eleh. Haju mun ngan sariap parotong, ulah nyakeun ka aing, aing mun tong jawab. Capek ngomongnya geus, segera mulai lah. Aduh, Bang, lain tadi atuh sarek ka depan comat teu kudu alas sarek meuli gitar. Ih, culisian eta aduh pompet sarek meuli gitar buat geus deh, engges fokus yeuh ngelikeun bewer jebleh. Sia gagabah. Awas be sia kueng, mun eleh ulah mewek nya. Hei, babang usua asyik tuh tadi ngemuda terus ngutang, gue sudah mulai. Ya, aku ngitung ya kedong. J, 2, 3, ta. Aduh, curang samin. Curang naon, dasarnya bayi sama lemah. Buset dah, itu budak kamian amat, kenaonnya. Dah kena raun sih ya? Iya teh, kerkompetisi panco. Hadi, Haji Sanu menang. Ah, si Amin, si Ipong elek sih mah. Ih, Ipong bego sih ya, elek ku gabus tau mah. Licik teh, main sama dibantun ku bewe. Lah, dasarnya be sama payah. Pan cuma lain lawan aing, cekeng ye. Halah sih, aku tanggil teh, yang sih acara. Cite, mending siap panco jeng aing. Oke, lamun aing elek, harta tahta buat kamu neng Siti. Oh. Lamun aing menang, aing meluk sia jurang jalan. Tahara yang tuh, ini aing kudu dipeluk ku siram-siram rangke. Tanya, aing daik panca jeng sia, tapi sia lain panca jeng aing. Jeng si gaper ku mata. Aing, atau aing mata bisa tipe lain yang panitia. Ih, sia mah gaper ku mata tuh ge. Kokong, sia wea tuh teh, du panca jeng si Amin, geran. Lah, sia mata jelas, tadi ge si Ipong ngebaso weh. Hihi. Sanu ngomong ngebaso buat aduh panco kokong aduh panco. Ya, kan ngebaso geus tah sia geura. Ya panco jeung aing, ha. Tangga segera mulai ke bener ta. Ayo. Kong udah cerik sia nya mun eleh panco jeung aing, ha. Ayo. Oh, sengaja kan panco jeung aing arek eleh bala detik sia. Geus ayo udah lo omong, hayo panco. Geus tah kedang ya, kok nyitung ya. J 2 3 ta. Terus kong, kong elekeun kong ini. Kiri, kiri. Terus kong. Itu si Amin ya, kena oletnya jelema didinya. Ay manungguan be di imak. Wah, kalau asik-asik kumpul di dia, kurang ngajar ya tak. Ih, gue ngetek sama ini. Hayo, ya. Tentang tuh rahasia, ha? Dari berangis, kayak itu mau lepos gitu nya. Ay manungguan be di imak. Tuhan be ada tepai, ma. Tunggu, maaf, ada.